Kakarak saminggu kuring cicing di imah kontrakan anyar nu aya di Sekeloak. Kuring ngontrak imah di Sekeloak teh bubuhan we peda pagawean kuring kaparengan deket di Sekeloak mah. Maksudna mah meh teu jauh teuing ini ti imah ke tempat gawe. Kuring cicing di imah kontrakan sorangan. Sabab rumah sakit masih kena jomblo. Jajauhan kaboga pamajikan, kabogoge nepikeun ka ayeuna can boga. Sok sanajan geus datang wanci peuting, sok ngarasa keung ku alatan batur. Tapi kuring tetep we maksakeun daring geus kudu kumaha deui atuh. Harita bahasa kuring rek balik di tempat gawe. Kuring muru ke tempat parkir. Bari ngobrol jeung babaturan anu ngaranna Herman. Manehna teh babaturan sapagawean jeung kuring. Manehna diajak ngendong di imah kontrakan, tapi manehna teu bisa. Malahan si Herman ngadon kalah jadi nyingsieunan ka kuring. Kusabab poe harita teh kaparengan pas malam Jumaah. Geus lah, penting ayeuna mah ane sare di imah kuring nya. Kumaha? Gendong diteun maneh. Embung ah. Penting ieu we lah. Nya, daek nya, penting ieu hungkul. Lain teh hayang maturan, Bro. Tapi engke teh kuring teh aya janji jeung si Yayang ye. Wah, maneh mah kitu wae euy. Kudu ge asa wegah euy jeung hareupan ke penting teh. Nya malam Jumaah katanya. Malam Jumaah mah. Keung atuh. Hade sok coba caritakeun ngomong di daerah eta mah tah. Maneh mah kalah kanjing sieunan, maturan teu. Kudu ge eta euy nu dipikasieun ku kuring teh. Kacau. Kuring balik di tempat digawe. Bari jeung teu hasil ngajak si Herman maturan kuring penting eta. Teka catur di perjalanan kuring akhirnya geus antug nepi ka imah. Geus jadi kebiasaan satepina ka imah kuring ngadon ninyu heula cikopi bari reureuh. Nya kuring bari nyeruput cikopi teh jeung ngalepus udud. Kuring datang teu langsung ka cai. Kuring ka cai sanggeus karasa gugur kesang. Sanggeus kitu mah nya kuring bebersih ngadon mandi. Awak karasa seger ari geus dimandian mah. Sanggeus mandi kuring diuk dina kursi bari nungguan pitunduheun. Tapi harita mah bet aya rasa anu teu pararuguh. Teu pararuguh keur kuring jeung bet asa beda ti sasari. Kuring asa ngarasa keungna taku. Nya pangangguran kuring nelepon ka si Herman. Tapi anu ditelepon teh HP-na teu aktif. Wanci beuki peuting. Kuring masih kena diuk dina kursi can ingkah ngadon asup ka kamar. Ceuk pangrasa ngadon ngagoler di kamar oge. Ari can aya pitunduheun mah kalah kanahan ka keung.
yang geus we kuring ngadon cicing di tengah imah. Jadi lamun aya naon ge kuring tinggal lompat keluar imah. Eta pamikir kuring. Tekung sililanya HP kuring disada. Kuring rada ruas. Sabab beranteng ngalamun ngawawaas kaayaan kagerwahkeun ku suara HP. Sing horeng anu nelpon kuring teh si Herman. Kunaon tadi ditelepon teh diangkat? Iya lain Herman nyaho. Lah geus tong sok ngaheureuyan lah. Puguh ge kuring keur keung ya. Iya lain Herman. Tapi juring. Gandeng sia. Geus ya ditutup gerak telepon aku saya. Naon atuh bro, sieun. Yang geus atuh ari sieun mah kateu kuing we atuh ka dieu. Kagok atuh da euy we kieu mah. Jeung di wegah ku jauhna. Nyaan euy. Penting ieu teh saya ngerasa keumpisan Rasaan maneh we eta mah atuh bro. Yang geus kieu we kurang mah maneh asa sarekeun amit teu karasa sieun. Nyeta ngadak-ngadak urang teh eueuh pituluheun. Geus ninyu kopi, bisa lajo TV anger we cenghar keneh wae. Nonton aja min. Homo anu Prancis mah eta. Keur kuring ngobrol dina telepon, obrolan teh kapegatkeun. Sabab telepon ti si Herman teh ujug-ujug pareum. Halo? Halo Herman? Halo? Atuh nahabat di pareuman deui ah. Sanggeus kitu ceuli kuring jadi curing hak. Kuring ngadenge aya suara kereta kuda di saluareun imah. Eta suara teh atra kadengena ku kuring. Sabab penasaran. Nya kuring ngadonoong na jandela. Barang breh kuring ninggali. Kuring ngerasa kaget. Anu kacida. Sabab nyaan di saluareun imah teh aya kareta kuda. Malah kudana oge katinggali aya 4. Malah disagigireun kareta teh aya sababaraha urang pangawal. Tapi anu ngajadikeun kuring reuwas teh, nah eta beungeut pengawal teh meni sarerem. Saliwat mah matak pikasieun. Dina kareta kencanana aya saurang anu keur diuk, tapi teu jelas kacirina. Katingali peungeutna sabab katuruban ku kurudung hideung. Anu matak nyieun sieun jang kuring. Eta kareta kuda jeung sababaraha pangawalna teh eureun disahareupeun imah anu keur dicicingan ku kuring. Antara sieun jeung rasa penasaran keur kuring jeung anu jadi kasieun, sieun maranehna ngadon asup ka imah kontrakan kuring. Tapi anu jadi penasaran, nah saha atuh eta teh jeung nah jelema atawa lain. Kuring oge dak dumadak bet jadi teu bisa ini tina lawang jandela. Eta kareta kuda jeung sababaraha pangawal katinggalina siga anu ini ti hareupeun imah.
nempok kayaan siga kitu. Rasa kasihan kuring jadi rada ngurangan. Selang sababaraha menit, eta kareta kuda balik deui ngaliwat ka hareupeun imah kuring. Ngan anu jadi heran jeung pacampur jeung sieun ayeuna mah. Ayeuna mah eta kareta kuda teh ngadon ngagusur salah seorang jalma anu di talian leungeunna. Jeung ngalebet kadenge ku kuring. Eta jalma anu digugusur ku kareta kuda teh menta tulung ka kuring anu keur nyorangking di hareupeun lawang jandela imah. Tulungan kuring teu bisa walah kaya. Tulungan kuring teu bisa walah kaya. Katinggalin aku kuring. Eta jelema teh ngareret siga anu ninggali ka kuring. Kuringan bisa olohok bengong ninggali kejadian sarupa ning kitu teh. Sok sanajan rasa karunya oge. Sok pasti kuring anu keur kaancikan ku rasa kasieun mah moal wani nulungan ka manehna. An karunya mah nataku sabab sajabana digusur ku eta kareta kuda teh eta jelema teh berod manehna dipecutan awakna ku para pangawal anu ngawal kareta kuda eta. Sok sanajan katinggali ku kuring panora eta jalma ninggali ka kuring barang hayang ditulungan ku kuring. Antugna eta kejadian sarupa ning kitu teh dikatinggali deui ku kuring. Eta kareta kuda leungit tina panangkuan kuring. Hayaan jadi beuki sepejengping. Ini masakan leungit kejengpengan. Sebab ingat kejadian aneh-aneh jeung pikasieun sarupa mimpi. Karasa kesang lembut oge ngabasihan anu jadi awak kuring jeung awak jadi kerasa capek nyantugna mah harita kuring jadi hese sare malah bahasa kuring hudangna oge jadi kaberangan kusabab tadi peuting ngalaman kejadian anu aneh tea. Singket carita keur kuring siap-siap rek indit digawe. Si Herman datang anu maksud rek nyamper ka kuring. Nya kuring saacan indit digawe nyaritakeun heula kejadian anu kaalaman ku kuring bahasa tadi peuting. Bro, kunaon tara-tara hudang beurang? Uge euy tadi peuting urang teh aya kejadian aneh euy. Mangga naon tah? Jadi penasaran ye. Ye tadi peuting saya ningali aya saurang jalma anu digugusur ku kareta kuda. Leungeunna di talian. Wah bro euy. Aya hubungan jeung anu maot di Pelembah Kidul itu euy. Hah? Maot? Wah gitu. Manehna teh anu munjung Sigana mah gitu. Soalna saha anu nyawa tuh. tapi bisiknya geus we tunggal ngomongna naon eta mah. Bahasa si Herman ka imah kuring. Herman nyaritakeun kejadian aya anu maot ngadadak.
Senacak anu ngaromong mah manehna teu tingali gering heula. Nya eta anu maot teh salah saurang jalma anu kasebut pangjegudna di eta tempat. Ngadenge caritaan Teh Herman sarupa ning kitu. Kuring jadi inget kana kejadian tadi peuting anu kaalaman jeung katempok ku kuring. Buah-buah kejadian tadi peuting teh aya hubunganana jeung anu maot. Nyaeta tetangga kuring. Sigana wae manehna usaha dina ladang pesugihan atawa ngadon munjung ka siluman. Tapi wallahu alam bisawab.